Belang betang, belang betang. Si belang bang jeung si engkong aduh. Goblok bararingung ieu aing. Dibanyut ku budak ngora ka mana ye. Sigana aing geus dibanyut ka kota. Aing ada dibanyut ka sawah teh. Ieu titah mawa cau aing berat awak geus. Kolot oge geus tuning goblok pisan. Nyok ka mana aing nya? Aing nek dibanyut anu loba bitang ieu budak ngora aing bangsat pisan budak teh anyit. Pinyahoan aing resep keneh ka bitang suganan ngadon dibanyut ka sawah ieu goblok. Kumaha ieu aing. Titip angin, angin layu. Sing harem anjeun pepegatan. Sim kuring bakal mulung deui. Pepegatan ke sia teh goblok aing geus hayang ka sia deui. Nguruh tunyung goblok teh minta cerai ka aing, aing geus awak geus kieu. Sing karunya coba ka aing sia teh. Anak sia rareuweuh ngajarauhan aing masih aing geus kolot ieu mah. Budak bader, budak bader. Kararoblok pisan ya aing kudu kumaha. Buah dangder buah kelapa aing minder ditolak randa goblok randa eta mah. Aing sakasep-kasep kieu ditolak ku randa aduh. Bingung ya kahirupan aing serba ditolak. Aing nginjem kadang ditolak tuh dah aing geus kolot ieu mah. Ku aing ditanonan, ditanonan ku aing tanah sahektar. Anger we pihak bank teu percaya ka aing. Bararingung, bararingung. Coba deui kamari aing. Aing ulin ka ditu. Ulin aing ka mana ka ditu. Leuheung lamun aya hakadeun mah di imahna. Sing horeng mah balangsak sarua tos aing di imahna teh. Aing goblok pisan budak ngora dibanyut ka dieu aing di mana ieu dituna dilurkeun aing di dieu kumaha mun aing mun ku disogot bedul. Di dieu. Leuheung sogot bedul aing ieu ge bisa naik bisa keneh naik. Ieu aing geus di sogotan beurit aing kumaha ieu. Bingung aing geus ieu mah ieu teh bingung. Ieu mah cau atah leuheung lamun bisa dihakan mah langsung. Cau atah aing dibabanyut ieu. Lumayan lah berbolomon. Ngeunah meureun dibolong mah jeung gula beureum. Goblok pisan budak ngora kamari teh cenah nek diajak ka hotel aing ngadon dibanyut ka sawah kieu. Goblok pisan. Kahirupan zaman ayeuna mah piaromongan kabeh ge piaromongan. Aing nek kawin ka parawan ngadon dicararam. Aing nganyang karana majar teh nanaonan nganyang ka tua bangka. Aduh, aduh. Kudu nyabaran sorangan ieu mah. Geus kolot kieu mah kudu hirup kudu sabar sorangan. Ngadeukeutan nu ngora. Majarna bau euy da beungeut aing teh teu mandi badan bau kieu-kieu ge aing mah mandi wae. Goblok. Dak ngora ngaledek aing. Aing wani saingan hayu. Neangan awewena jeung aing pabeunang-beunang. Goblok pisan budak ngora teh ngaledek ka aing. Neangan usaha bararingung aing. Aya nu ngabejaan usaha. Ngan tidak kita mulas es batu si goblok. Kok aing geus atuh boga berita. Daek pan aya usahaan perusahaan. Kita mulas es batu teh ka modar oge moal bisa mulas es batu mah goblok pisan ngabejaan. Kumaha aing geus kieu. Bingung aing geus kieu teh. Keur jaman balana mah aing teh balangsa kos kieu da. Coba kamari ka aing aya nu datang. Nyium duit kenapa? Aki nyium duit si goblok tara heula. Aing geus kolot kieu ge masih diarinyoman duit goblok tempo wae butuhna maka aing ngarinyom dararatang. Udah aing teh meureun tangkal duit bisa di duit bisa dipelak aing teh. Eueuh aing ge bereun tara mararikir sia. Aing ngakejo oge. Nitipan nek ngejo oge kudu nutuh heula aing mah. Tara hararideng budak-budak ayeuna mah. Aing ge pararusing ieu teh. Boga hulu pusing teu boga hulu sieun anjir teh ah gararoblog aing. Kudu nama aing geus kolot kieu mah senang, kudu sesenangan dibanggakeun, diaping-aping didodeh-dodeh ku budak teh. Nah aing letrak-ratrok kieu euweuh nu ngurus. Goblok pisan budak teh da. Sarua pamajikan aing ge goblok sia ngadon minta cerai ka aing. Ajar mah aing teh geus teu kaduga usaha cenah. Heuda kudu kumaha goblok usaha teh bingung ku kieu jaman kiwari mah. Ajar mah ngadon daang hungkul cenah. Heuda atuh pirang-pirang daang oge aing bisa keneh daang. Aing ngajadag wae di dieu mah nek naon maraban euweuh meureunnan aing mending keneh ka saung lah. Gararoblog pisan ah. Maraban euweuh paraban-paraban aing huut atuh ieu teh geus kolot kieu mah huut oge aing wareg meureun. Modar-modar sakalian aing lah geus kieu mah paraban huut aing meni euweuh maraban-maraban. Cing ah kudu mangkat ka saung aing ieu. Kalompengkeun cangkeng aing lah ka saung. Ka saung aing ah. Lesoh aing lolompangan. Goblok ah. Ripo, atuh euy. Belum jauh deh, berapa ya? Bantuan ya naik. Bantuan, naik ke naik, naik. Bantuan. Aduh. Aduh. Awasan kopi goblok. Awasan udah anjing. Ah. Aduh, ngerobot wae nu tumbakan ayo. Ada belum dah. Capek aing dong teh ditu. Mah cau dua sikat ya cau. Cau naon ieu leuheung naon bisa dihakan mah ku aing. Hah? Picon, picon aing dipicon tuh. Aduh, hakan sia ka ditu. Pamajikan eta meureun. Pamajikan naon kudu cek aing. Pamajikan teh geus cerai cuma budak di kamari ku aing dibahas ke kamari apa. Nabrak di jalan jeung aing teh geuning. Ayo mau ngomong sih gede. Ayo tong ngomong sih aing nyeri awak aduh. Bang, ieu euy. Aduh, ieu euy, oron kon. Aduh. Oron kon, euy. Oron kon. Ah, oron kon aing. Aing muter-muter ya. Aing sok ieu aing ngadenge musik teh. Ah, ulah kikituan. Tong kalupan aing lalalagan kituan, Jang. Hampura tuh ke. Aing aduh. Hampir aing mabok ieu mah bieu. Teu nyaho dah. Ah, sia mah ongkosna da goblok teu nyaho wae sia mah. Aduh. Sok kitu nya. Oh, aing sok ieu ngadenge musik teh sok lieur. Heeh. Goblok sia ngaden seuri ini naon. Ah, Itu mana teh kitu ke? Aing salah. Aduh. Aing teh ngabako. Bako mana bako? Ah. Ah, aing hayang panglinting kan. Eta cekal. Mana? Tadi cekal. Ah, ya. Hese burung. Ah. Ah, jangan bingung aing teh ah. Sia diajak ka dieu kamari aing ah nyakal dibawa ka dieu nyakal milu aing ah. Balangsat aing nu banyak ku sia mah. Kemana ke? Oh, meureun aing sia kamari mah aing ka mana? Ini aya di dieu. Ah. Atuh, ah. Ah, sia mah istuning goblok pisan. Iya, iya, kieu dibere mah. Iya naon? Iya. Iya. Iya teh dan aing teh nek ieu sia nek make. Heeh. Bokot sia aing mah laleles nyokot. Awewe teh ki euy. Hah? Jeung ka awewe. Aduh, tong ka awewe nu kieu mah. Awewe teh panon, Bang. Lagi nyereunan aing mah kitu teh serab ku seudeuh. Nyereunan? Heeh. Ah. Serab aing mah teh kacamata. Motor teh gablog aing teh kumaha Iya. Dengan motor. Ya, gablog motor mah pake nu kitu segera. Ah, Dengan pican itu. Motor pican. Ah, aing zaman baheula mah boga legenda sia. Si sombong sedang pican ge aing legenda komo baheula mah. Ya mau dibayar marah teh? Hah? Mau dibayar. Aku aing gratis ke sia sapencetan teh peuting aing. Awewe pencetan mah. Hah? Awewe. Aing sok aing sok melegang cintong ah. Mending ku sia ke pencetan aing sia ku aing dibere kacaen naon eta kacamata. Hah? Kacaen. Oh, kacaen eta. Aing teh arapa aing padu masang nu kitu mah. Jadi aing pagi meureun seuneu, aing pagi meureun seuneu, oh kitu teh heran. Oh, eta nih Italian ge. Naon Italian? Ya, Eta. Ieu teh sabuk aing, ieu teh. Cuma teh apa ieu sabuk aing? Zaman baheula mah ieu teh disabukan ku ieu keren zaman baheula mah. Hah? Modern. Asa bodoh teh aing, da aing kolot aing ieu teh. Zaman baheula mah awewe nganyang ka awewe make nu kieu teh laku langsung aing. Laku langsung ka aing. Emang sebut burung teh. Eh, sebut nu burung. Mana meureun burung ah goblok ya. Ya sabuk aing. Baheula mah mahal ayeuna geus sebut alandang. Zaman modern mah galaloblong bogoh. Malah mahal we kan kudu aya barang gopet. Bebelian mahal. Eh, baheula mah alus ya. Kalian gitu. Eh, ge talian aing. Ku aing asupkeun ge tah. Asupkeun. Ieu teh asupkeun. Asupkeun tah. Rapi. Ieu teh kadeuleu tuh. Kadeuleu ketik ku awewe. Ayo, ah. Ayo buat eueuh ge. Ayeuna ieu dipake ku aing aya. Ayo sia, eh. Urang hayang ge. Hayang sia. Ah, mangkat kadungusan ka ditu tungusan cau loba nu kieu di nu jualan. Tungusan cau mangkat sia loba nu jualan nu kieu mah. Loba. Loba sia goblok. Mundur ka ditu mantog coba loba. Da oh, teh ala ge. Ah, sia mah neangan naon burung neangan bujur, sia mah neangan sabuk mahal kos kieu. Baheula mah nya. Oh. Ieu teh zaman 350 sabuk ieu teh. Baju. Hah? Baju. Ah, aing ngan nurutan Korea, Korea, orang Korea, orang ieu baju aing sabelah, panjang sabelah, pondok sabelah. Dabrek nih. Celana dabrek, aing celana aing dabrek ku zaman ayeuna darah dabrek celana. Heeh. Ah, aing nek naon deui sia, nek ngomong naon deui sok. Hah? Aki aki mata lain. Mata. Ayo sia. Nek kumaha deui sia? Rencana kawin ieu mah. Ah, sia goblok di kamari nanyakeun kawin, kawin cek aing hayang mun aya parawan mah aing kawin. Babakan aya lain. Jebakan. Ambung ah. Betul hancur eta mah. Hancur. Hancuran ya. Ah, ambung ah. Kumaha? Kumaha mah? Hah? Udah teh ini alus nih kote ge aing teh mandang alus gote jang. Aing mandang lagi aing main nasi peuting dina kasur. Heeh. Ya. Biasa. Ita. Biasa naon? Biasa. Biasa naon goblok? Hah? Si Udang biasa. Hah? Si Udang biasa. Si Udang naon? Si Udang. Udang boem. Hah? Biasa. Biasa ngaceng. Eh. Eh. Naon deui sia nanya naon deui? Ah, dibanding sia jeung aing kalenan aing. Aing geus kolot kieu ge metal. Aing mah metal. Ini kumaha deui sia? Hah? Nanya atuh goblok aing jauh-jauh gede ka saung teh ditanya sia. Kamari sia nanya naon ka aing? Eta teh laku-laku wae ki. Aing teh laku-laku. Urang. Ah, sia teh laku-laku. Neangan goblok. Boga jambu pelet tuh. Ah, sia teh kamari nanyakeun teh jambu pelet, jambu pelet teh. Aing ge hayang, aing kamari geus dibere. Kumaha coba? Eh, poho deui aing kamari naon mere pelet teh sia teh da aing loba rupa-rupa. Cincang celing manuk cingklik. Aing lain kitu eta mah cing cangkleng bader cingkleng cinacan lain kitu. Heeh. Lain kitu. Heeh. Heeh. Kiwari mah hese dengan awe nu bener teh nya. Heeh. Heeh, kos aing aing ya. Kamari teh pamajikan aing minta talak tilu teh lebih kawin aing teh kawin-kawin. Encan ya. Encan aing. Anak aing aja reuhan. Aing kuat nyurucut cai panon oge. Heeh. Ya sugan ingetan diri teh mikiran aing. Kecak, kecak cai panon aing. Oh, nu nyaaheun gitu di bejaan mah. Cepretan. Cepretan. Entong da beureum lain jukut padahal sapi. Cepretan ku ieu. Kunaon? Ku si Ujang. Si goblok ya si Ujang, si Ujang we. Eh, aing sedih Ujang. Ajaruhan. Pamajikan minta talak dulu. Aing pokokna mah bingung, pokokna mah bingung, bingung. Saudara. Saudara. Aing saudara kembar ngan jauh. Mana? Bagdad. Heeh. Ah. Bagdad. Heeh. Jauh. Heeh. Arek ieu arek yang dibalik itu ya. Ah, jeung naon loba? Hah? Yang loba. Aduh, sih teh manggil manggil tadi. Meuli. Hah? Meuli ke. Meuli? Ah, entong meuli. Nung aing aing meuli mah ya. Eh, boga duit lah. Boga duit. Kadang kita boga duit mah.